Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Abdi bade ngadengnya. Ada judulna Sireum jeung Gojog. Zaman baheula aya sireum keur ngarak ajeuna. Ngaliwat kana alur jajalanan Gojog. Kerame ngarak, jo datang Gojog. Sireum nu sakit kena klub mata. Ta antapara deui leuleuh bae dipuntakan. Bungan cenah maka ngalih di jajanan. Atuh lain ratusan deh selama lupa itu. Tapi ayah rebu mah sirem di kaya. Barang kaya sirem nina pabih barat harian kaya. Tak cinta ambek nak, ulu sesemua. Sakarang aja, kata tunggu talungan. Buat aku barang sasar gak apa-apa nya ngeluk. Sasar kan tak balik di kami. Jadi itu maksudnya. Oke, di cuma kaluan kurang terang tanding. Palon gajah baris seri. Rek ngajago sakadang sirem teh lamunnyaan. Hei ku kami di daguan. Di mana ayam perang teh? Tuh di situ. Di andapan tak ke warung itu. Gajah dong aja. Gancang gajah mulusan dari lapangna. Hari raja sirem tetangke dari dulu bayar nolah. Terang. Kumpulkan kabe balapnya. Sabar hari lah balat sirem geus makhluk di kendaraan. Cek raja sirem ka balat-balatna. Hei balat kami kabeh di jungah kaliwon kaula teh perang tanding jang sakarang raja. Tuh di ditu di handapan tangka warung itu teh condong ke jalan. Sabab eta kaula teh perintah karenjen sakabeh pulang sisinggang kudu pada di ngarawe. Cara raya, kudunya lubang sing gede, ikan di ruang. Ya, kalau balarun itu, prakira di garawe. Tapi kade, jukut nama, bula rusak. Angger wae, kawas ayana. Di korowo, di gero bae, ngke tanah nasi sakar. Lu kira-kira sakan delpatan menang, sakadan manusia, kalau kurnama. Balat sireum sahur manuk. Rek pada janji suruh digarawe. Sata kudu angges dina waktu 7 poe. Saum balat sireum teh nyalahan dina waktu 7 poe. Urang teh geus jadi. Kuna teka tara. Teu jiga piruang musus acan. Kawan tu batan pan lurus ahli beuli. Kana poe. Kana waktu poena. Subuh kene raja sireum geus gak beda ga sisi pulang-pulang pulang ngarep etan saksi-saksi ngges ngarumpul eta sakadang pecah yang sakadang monyet wanci hanya kalian yo datang raja di belang etan maju kakulon nyamperkan raja sirem yo kene ogia raja sirem ngges celak-celuk menteng kas sakadang ngges gancang karya sakadang gajah dia sirem kami ngesekat dengan masa 7 poe temennya sampai saking kacang berangkutkan barang gajah ada yang panangkan raja sirup yo sirup gue sama raja tapi celaka terus nanti dalam nah kamu itu berdiri mantan karena firman suku nanti pintak sekadang raja adukan ya kan tenaga hayang keluar dina firman tapi weleh kebis tebisa tuntung nabeak tenaga ngajau prak tebisa menakaya cek raja sirem ka balak balatna. Nah, pip ayeuna karanjeun sakabeh. Sakabeh eta sakapan tarangis teh. Sak balat sirem nu rea-reana napuk karena sok jujur awak sakarang gajah. Gajah hipuh dicocoan. Ampun sirem, ampun. Sakadang gajah tulung-tulungan minta ampun. Panehna taluk tarima eleh jeung janji moal-moal deui ngeganggu kebangsaan sirem. Nah, tidinya ayah riwayatna paribasa sirem aja mendipincak-pincakan musuh ngelawan lamun ayah sumsain jempol jadi perlambang aja oleh kucingir jadi perlambang sirem. Nah, cekat segitu dong mimpi abdi minggi ayah manfaatna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.